Sampurasun, salam damai sejahtera, Shalom. Para wargi sadayana anu dipikaasih ku Gusti Yesus, dina dangat ayeuna sim abdi bade medar hiji perkawis nyaeta kawasa pangandika Gusti. Satacana sim abdi bade tumaros kangge Bapak Ibu sadaya, mangga ku Bapak Ibu sadaya dilenyepan. Patarosan anu kahiji, tos sabaraha lami Bapak Ibu sadayana tepang sareng Gusti Yesus, parantos sabaraha lami Bapak Ibu sadayana percanten ka Gusti Yesus, parantos sabaraha lami Bapak Ibu sadayana janten orang karesten. Mangga ku Bapak Ibu dilenyepan. Etang-etang. Patarosan anu kadua, saparantosna Bapak Ibu janten orang karesten tepang sareng Gusti, nampi si kurnia ti Gusti. Patarosan anu kadua nyaeta tos sabaraha kali tamat Bapak Ibu ngaos kitab suci. Mangga diemut-emut, dietang-etang. Bapak Ibu sadayana anu dipikasi ku Gusti, kitab suci anu ku urang diaos ieu mangrupikeun pangandika Allah, di mana pangandika Allah ieu aya kawasana. Upami urang ningal, kitab suci urang aya dua bagian, kitab perjanjian lawas sareng kitab perjanjian anyar. Upami urang ngaos sadinten 3 pasal setengah, dina sataun Bapak Ibu parantos tiasa namatkeun pangaosan kitab suci ngawitan ti kitab Kejadian dugikeun ka kitab Wahyu. Janten upami Bapak Ibu rutin ngaos kitab suci 3 pasal tina sadinten, dietang tos sabaraha lami Bapak Ibu percanten ka Gusti Yesus. Upami 10 tahun berarti Bapak Ibu parantos 10 kali tamat, 10 kali katam ngaos kitab suci. Bapak Ibu sadaya anu dipikasi ku Gusti, dina dangat ayeuna urang bade ningal kumaha panuyun Gusti dina kahirupan urang salaku putra-putra Gusti. Dina nuyun kahirupan urang, dina ngalakonan kahirupan sadidinten, pitunjuk Gusti parantos nyata pikeun urang. Naon pitunjuk Gusti kanggo urang? Nyaeta kitab suci. Upami urang ngaos kitab suci, hartosna urang nuju ngadangukeun naon anu janten pangandika Gusti. Komo upami urang hirup dina kataatan, dina ngalakonan kitab suci. Bapak Ibu sadayana anu dipikaasih ku Gusti, naon anu diucapkeun tina kitab suci mangrupikeun pangandika Allah. Naon anu janten pangandika Allah ieu henteu balik deui secara sia-sia, tapi naon anu diandikakeun ku Gusti tangtos baris kajantenan. Abdi bade mangaoskeun kitab suci anu dicutat tina kitab Yesaya pasal 55 ayat anu ka-11. Anu kieu unggalna, nya kitu pangandika anu kaluar ti kami moal gagal mawa tujuan pangarsa kami. Sagala pangarsa kami ku eta tangtu dilaksanakeun. Bapak Ibu sadayana, Gusti ngagaduhan tujuan kangge urang sadaya. Tujuan eta parantos dipintonkeun ngalangkungan kitab suci. Upami urang ngaos kitab suci, urang janten uninga naon tujuan Allah kangge urang sadaya. Pangandika Gusti nyebatkeun yen tujuan Allah moal gagal. Tujuan Allah moal gagal. Pangandika Gusti anu kaluar moal gagal. Sagala pangarsa pangeran anu parantos didugikeun dina kitab suci baris laksana. Bapak Ibu, aya kasaksian
sababaraha dinten anu kalangkung aya jamaah anjeunna ngagaduhan usaha, anjeunna gaduh toko. Hiji mangsa anjeunna ngalebetkeun mobil, disimpen mobil teh di toko, terus uih ka bumi. Enjingna si bapak ieu nembe emut, ari kunci mobil sareng STNK-na aya di mana. Janten anjeunna milarian di bumina eta kunci mobil, milarian STNK eta mobil, tapi teu kapendak. Uih ka toko, dipilarian di toko, oge teu kapendak. Anjeunna hilap, duka di mana. Terus anjeunna ngontak SIM abdi. Anjeunna nyarioskeun yen kunci mobilna sareng STNK teu aya. Cok abdi teh, mangga pilarian deui. Bilih ka sulap-selip. Atos Pak, teu aya. Cobi pilarian di toko. Atos Pak, teu aya. Cobi taroskeun ka rencang. Nyebatkeun, atos Pak, tapi teu mendakan. Abdi nyarios. Pak, Bapak parantos ngalakonan naon anu janten bagian Bapak. Nyaeta milarian. Ayeuna urang antosan naon anu janten bagian Gusti. Engke Gusti anu baris mendakan. Enjing. Gusti baris ngutus hiji pribadi ngajajabkeun kunci sareng STNK-na ka Bapak. Saur si Bapak eta, "Muhun, amin Pak, hatur nuhun." Enjingna si bapak ieu ngawartosan, "Pak, kunci sareng STNK mobil parantos kapendak." Abdi naros, "Di mana?" "Nyelap di mana?" "Rupina kunci sareng STNK mobil ieu murag di jalan, kapendakan ku ojol. Ku ojol dijajabkeun ka bumi." Bapak Ibu sadayana anu dikasih ku Gusti, Gusti tiasa ngalakonan naon anu janten bagian Gusti. Nyaeta ngandikakeun naon anu janten parentahna. Urang kedah ngalakonan naon anu janten bagian urang. Pangandika Gusti nyebatkeun, yen pangandika anu geus kaluar moal mulang gagal teu nyandak tujuan. Tapi pangandika Gusti nyebatkeun, moal gagal tujuan kami anu geus diandikakeun tangtu laksana. Janten urang kedah ngagaduhan keyakinan anu pasti yen pangandika salami ieu anu ku urang diaos eta aya kawasana. Aminkeun pangandika Gusti eta. Mangga urang sadaya bade ngadoa. Hatur nuhun Gusti Yesus, Gusti parantos ngemutkeun ka abdi sadaya. Yen pangandika Gusti teh pangandika anu kawasa, pangandika anu hirup, naon anu parantos dikedalkeun ku Gusti baris laksana. Hatur nuhun Gusti Yesus, mangga pasihan ka abdi-abdi sadaya hate kanggo teras ningal panuyun Gusti ngalangkungan kitab suci. Dilebet nami Gusti Yesus Kristus abdi sadaya muji syukur. Amin. Gusti Yesus ngaberkahan urang sadayana.